السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وهدى من شاء من عباده للإحسان. ونسأله تبارك وتعالى أن يمن علينا بالإحسان وبكمال ذلك كله وبقاء ذلك كله وارتقاء درجات ذلك كله إلى ما لا نهاية لها. والحمد لله الذي من علينا بالقرآن وبسنة سيد الأكوان سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والحمد لله الذي من علينا بوجود حبيبه المصطفى ورسوله المرتضى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رجب شهر الله، وشعبان شهري، ورمضان شهر أمتي. الحديث. Para jamaah anu mulia, oge sakumna anu ngiring tolabul ilmi, anu ngiring ngupingkeun nasehat-nasehat keagamaan, keimanan, keislaman, keihsanan. Di mana bae ayana, wabil khusus para kesepuhan, para ulama, para da'i, para santri, terkhusus keluarga besar pondok pesantren Gunung Cupu anu di sesepuhan ku pangersana
Kyai Hilmi hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Oke. Anu kurang dimuliakeun, anu nembe parantos diistrenan sebagai pengurus dai-dai muda Indonesia, Forum Dai Muda Indonesia. Anu kalintang ngabingah kenana khususna kana hate buya umumna tangtu sakumna umat Islam bakal bungah beh dituna leluhur-leluhur urang muslimin muslimat para salihin para ulama para syuhada para wali beh dituna para nabi para rasul alaihi salatu wassalam terkhusus junjunan alam kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangtos bakal bingah ku ayana bangkitna para dai ya nahdlatul duat bangkitna para dai nahdlatul ulama nahdlatul muallimi bedituna nahdlatul muslimin muslimat bangkitna muslimin muslimat mu'minin mu'minat dina memperjuangkan agama Allah memperjuangkan sunnah-sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan Al-Quran memperjuangkan ajaran Allah ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina sisi kaelmuanana lajeng dina sisi amaliyahna oge dina sisi niat-niatna dina sisi akhlakul karimahna oge dina sisi kalimah thayyibahna oge dina sisi tazkiyah tazkiyatun nufus atawa thariqah ya atawa tasawuf oge dina sisi ta'lim pendidikan agama tarbiyah tabligh dakwah amar bil ma'ruf nahi anil munkar ieu tangtos sangat-sangat ngabingahkeun karana kunci kamakmuran kasalametan kabagjaan kauntungan kamuliaan sakabeh manusia jeung bangsa jin di alam dunyana di alam kuburna di alam akhiratna ieu kuncina dipegangna hanya ku ulama ieu perlu dicatat ku urang hanya ku ulama teu dipegang ku pemerintah moal tiasa teu tiasa dipegang ku para ekonom tukang bisnis tiasa dipegang ku ahli-ahli teknologi para teknokrat tiasa dipegang ku para politisi ahli politik ieu dipegangna kuncina adalah ku para ulama ku para dai tiasa kunu sanesna di mana ieu bangsa jalma bangsa jin hayang salamat di dunia na di akhirat hayang bagja di dunia di akhirat hayang untung di dunia di akhirat hayang mulia di dunia di akhirat
karena ilmuna sadayana tertumpu dina Quran sarang sunnah-sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sementara teu aya anu tiasa nguasai kana ilmu Quran, maknaning Al-Quran, oge ilmu sunnah, maknaning sunnah, kecuali para ulama-ulama Allah. Hanya eta oge moal aya nu tiasa ngamalkeun angin para ulama-ulama Allah. Oge moal aya nu tiasa ngajarkeun deieu ilmu Quran sareng sunnah ka umat angin para ulama Allah. Moal aya nu tiasa narbiyahkeun ya keimanan oge sifat-sifat anu mulia, amaliyah, amaliyah, amal soleh, kalimat taibah, angin para ulama-ulama Allah. Maka kebangkitan para ulama-ulama Allah dina dakwah, dina amar ma'ruf nahi munkar, dina ta'lim, dina tabligh, ia bakal ngarubah situasi, kondisi, nasib sakabeh jalma jeung bangsa jin. Dina tadina maranehanana berhak jadi ahli neraka. Berhak jadi ruhakna neraka berubah. Jadi jalma-jalma anu layak jadi pengisi surga Firdaus A'la. Anu tadina kotor hatena, kotor jiwana, kotor ragana, kotor pakaianana, kotor harta bandana. Ya. Kotor ucapanana, kotor akhlakna, kotor niatna, kotor segala gerak-gerikna, kotor pemikiranana, berubah sadayana. Jadi saya. Ma'ainu tiasa. Ngajadikin eta jadi saya. Ma'ainu tiasa. Angin ulama-ulama Allah. Maka kebangkitan para ulama Allah adalah perubahan anu dahsyat. Sebab pengaruhnya sanes ukur keur hiji jalma wungkul, tapi pengaruhna keur sakabeh kahirupan bangsa manusia, bangsa jin. Bahkan berpengaruh oge karena segala situasi kondisi alam di sakabeh alam. Alam dunia jadi berkah. Inuh kurohman. Satu hewan kabagian berkah. Tanahna, cairna, angina, seneena, ya? Hawana, caangna, poekna, tatangkalanana, bubuahanana, segala suatu nak bakal pinuh ku berkah. Kunaon? Kunahdoh. Ku kebangkitanana para ulama-ulama Allah dina dakwah, dina tarbiyah, dina tabligh. Ya, fahami ku urang sadayana. Fahami. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang sering ngadang bahwa Allah Ta'ala teu ngarubah ya nasib seseorang. Angin maranehanana ngarubah. Alias urang nu kudu ngarubah. Perubahan kudu bicil ti urang sadayana. Adapun perubahan anu tadi diuningakeun, tina cilaka jadi bagja, tina rugi jadi untung, tina hina jadi mulia, tina cilaka jadi selamat, tina tadina ahli neraka jadi ahli surga, tina tadina rugi jadi untung. Ini perubahan ini adalah perubahan alam hati. Dina bodoh ka Allah, bodoh karena cara
ku maula ka Allah, bodoh ka para utusan Allah, bodoh ka kana kitab-kitab Allah, bodoh ka malaikat Allah, bodoh kana poe kiamat, bodoh kana takdir, bodoh kana tanda-tanda na kiamat. Ye bodoh ye ye, ya, tina bodoh dirubah situasi alam hati jadinya ho karena tata cara ku maula ka Allah, jadinya ho ka para utusan Allah, terkhusus ke junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadinya ho ka para malaikat Allah, jadinya ho karena dauh-dauh Allah, kitab-kitab Allah bil khusus Quran, jadinya ho karena poe kiamah jeung tanda-tandana, jadinya ho karena takdir hade goreng eta kabeh ti Allah. Tak ieu mimitina perubahan teh ieu. Takhir. Takhir al-qalbi. Perubahan nu bangsa hate heula ieu. Anu mana perubahan hate? Kunu nembe ku ilmu teh. Ia anu bakal ngarubah karena kehirupan jasad, alam jasad, karena alam ucapan, alam lisan, sehingga naon nu dipigawai ku jasad kabehanana jadi hadir, naon nu diucapkan ku lisan kabehanana jadi hadir. Mimitina ti mana tina hadena ati, karena aya perubahan alam ati. Tina tadina poe teu aya cahaya ilmu Allah, jadi nyebus cahaya ilmu Allah dina ati, jadi caang ati. Di mana ati caang, maka ati jadi nenyo. Karena mana benar mana salah. Ati jadi ningali ka Allah, pangeran anu hak. Ati jadi ningali karena keagungan anu hakiki. Karena kabagjaan anu hakiki tur abadi, kasalametan anu hakiki tur abadi. Jadinya ati bisa nempuh karena jalan salamet, jalan bagja, jalan mulia. Nah, gimana orang geus apal eta? Maka orang bakal faham. Anu nyepeng kendali ieu ilmu. Tidituna adalah junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabadana adalah para ulama-ulama Allah. Maka di mana para ulama Allah nu kagungan ieu ilmu bangkit, berubah sadayana. Berubah sadayana. Ulama mah teu perlu ikut-ikutan jadi politisi. Ulama mah teu perlu ikut-ikutan jadi pejabat. Ulama mah teu perlu ya ikut-ikutan jadi teknokrat. Teu perlu. Ya. Ulama mah fokus ngajarkeun ieu ilmu Allah karena dada-dada sakabeh jelema. Bakal berubah ke kaayaan jelema. Budak nanti budak kesaroleh. Pemuda-pemudina jor saroleh, inung bapana saroleh, nini akina saroleh. Bakal berubah ke. Suatu saat eta anu menang hidayah ke, mungkin aya nu jadi presiden. Aya nu jadi pejabat. Tapi maranehanana pejabat soleh. Naon sababna? Sabab geus menang didikan ulama. Geus nyangsang dina atina cahaya pituduh ti Allah. Masya Allah. Jadi anggota dewan, jadi anggota dewan nu saleh. Jadi naon bae pejabat di tingkat anu paling handap nepi ka tingkat anu paling luhur, jadi saleh kabehanana. Karena naon? Karena dakwahna, ta'limna, tablighna ulama anu menyeluruh. Ulama mah fokus dirinya geura. Fokus dirinya ulama mah. Nah, orang mesing ayeuna sebab segaya ulama tuluy pindah
hanca urang karena politik dan mau angges mau kalah kakak gulung. Kalah kakak gulung, urang sorangan nusolehna. Jadi anggota dewan, aisa kuring nate soleh. Ada sistemna can bener. Masih aya anu salah kene. Masih didinya aya kemunkaran kene. Didinya aya maksiat kene. Nya digulung atuh. Ah, akhirnya itu hati nurani te setuju ya hari teun dalah dikumaha teu bisa kukumaha teu bisa kukumaha akhirnya nu didahar mau tidak mau jadi subhat nu dipake jadi subhat imah jadi subhat mobilna subhat kaya ge ku barang subhat. Kan ajengan segala nu didahar nu dipake subhat pan jadi ngaco ya ajengan. Ya ulama kan nu dahar barang subhat pan jadi. Heh jadi. Kumaha jadi? Turun darajat. Doa jadi teu mati. Sebab pinuh beuteung na kunu subhat. Duit loba tapi duit subhat. Pakaian gaya, mobil gaya tapi barang subhat. Ker pangkat ajengan nah ya kita turun derajat tuluy bisa teu ngarobah urang sorangan karena sistem anu dina sawareh eta sistem aya anu salah teu bisa bisa teu urang ayeuna mempengaruhi sakabeh sakuriling bungking anu didinya mungkin suatu waktu aya pemikiran anu urang ieu bakal teu paruh jeung eta pemikiran karana ceuk urang sulaya tina hidayah. Catet ieu ku urang. Catet ieu ku urang. Akhirna dakwah urang teu jalan. Elmu nu meunang masantren beku. Beku. Ku sorangan kitu kaamalkeun. Harta jadi subhat, tu kan? Coba bayangkan. Naon asar, naon tapak. Tina urang jadi politisi, tina dakwah, tina ngajar. Ye ilmu agung ka umat. Kan? Cik naon asarna, naon tapakna. Oh. Beda jeung ulama keluar ti pasantren fokus dakwah. Didik agama, diaprak kotana, diaprak kampungna, diaprak gunungna, diaprak kaditu kada diaprak. Dakwah lillahi taala. Ngajarkeun cahaya hidayah ka umat, engke dideungi ka umat. Ya. Engke dideungi ka umat. Budak leutik nu ngadengena jadi soleh ti leutik. Pemuda pemudi jadi rarobah nu teu soleh ge jadi saroleh. Inung bapana nu tadi ngararaco jadi balener. Jadi saroleh. Nini akina gitu kan jadi saroleh. Pemerintahna jadi saroleh. Anggota dewana jadi saroleh. Ekonomna jadi saroleh. TNI Polrina jadi saroleh tuh. Kusabab ieu kaasuh ku para ulama-ulama Allah. Ulama Allah jadi bapa sararea. Terus we damelna tengah masihan nasihat. Masya Allah. Kehormatan. Mana nu leuwih agung tibatan eta. Keagungan. Mana nu leuwih luhur tibatan eta. Kesucian terjaga. Harta suci terjaga. Nu didahar, nu diinum, nu dipake kendaraan dan sebagainya bersih, terjaga, tina haram, tina syubhat terjaga. Bayangkan, fahami ku urang. Andai kata terdengi we, kunu sejen dakwah urang baik, nah, hanca urang tetap alus. Garapan urang tetap agung. Tuh. Didengi we. Alhamdulillah. Berarti bakal aya perubahan.
lulusan pasantren jadi ulama-ulama Allah. Oke, peryogina nu kagungan ieu ilmu-ilmu Allah nu meunang masantren mang taun-taun, ieu ilmu diamalkeun ku urang sadaya nu saleres-saleresna sehingga urang jadi uswah hasanah, sori toladan nu hade pikeun nu sejen. Tuluy ku urang diwarahkeun, diajarkeun ka nu sejen. Sadaya lapisan masyarakat tanpa pandang bulu. Ulama kagungan kedudukan anu mustaqil. Naon mustaqil teh? Istiqlal, anu mandiri. Naon margina? Sabab ulama mah bisluitna ge ti Allah. Pengesahanana ti saha? Ti Allah Ta'ala ulama mah. Sakabeh makhluk anu bisa intervensi, teu aya anu bisa mempengaruhi ka ulama, teu bisa. Sakabeh makhluk, sakabeh pemikiran si A dan si B sehebat apapun moal bisa mempengaruhi karena pemikiran anu dijerona hidayah Allah, pituduh Allah. Naon sababna? Moal aya anu bisa, kan? Ngabandingan karena bener nu sumping ti Allah. Komo ngaleuwihan. Moal aya nu bisa ngabandingan. Ingat ya. Karena kasampurnaan anu sumping ti Allah. Komo ngaleuwihan. Moal bisa aya anu ngabandingan. Moal aya nu bisa ngabandingan kesucian anu sumping ti Allah. Komo mun ngaleuwihan moal aya. Moal aya sabab ulama mah elmuna ti saha langsung ti Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng lungsur ka para sahabat. Ulama nu pertama tah para sahabat. Terus turun temurun nepi ka para ulama nu aya di zaman urang sadaya. Sebab ilmu na ulama lain ilmu produk akal. Ilmu ulama lain ilmu produk makhluk. Ilmu ulama murni ti Allah Subhanahu wa taala. Niangan bener nu tisaha kira-kira nu rek ditiangan anu salian ti Allah aya kitu nu bener nu salian ti Allah. Aya nu suci nu salian ti Allah. Aya nu unggul nu salian ti Allah. Aya anu sampurna nu salian ti Allah. Moal aya. Moal aya maka garapan nu pangagung-agungna. Ingat di muka bumi ieu adalah garapan ulama. Sebab ulama mah rek nyalametkeun jelema jeung bangsa jin ti dunya nepi ka surga. Ngabajagkeun ti dunya nepi ka surga. Ngamulyakeun ti dunya nepi ka surga. Masya Allah, muntungkan tidurnya di pika surga. Itulah ulama. Numawi ku ayana gerakan, ya. Nahdlatul du'at, kebangkitan para da'i-da'i muda, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya tangtos bakal ngabahagiakin manah junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ngabahagiakin mana sadaya para nabi, para rasul, sadaya para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Ayo kudu difahami kurang sadayana. Kudu difahami kurang sadaya. Allah, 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 Allah. Sane salah ulama jadi ekonom. Sane salah ulama jadi teknokrat. Sane salah ulama jadi politisi. Sane salah ulama jadi pejabat. Teu kada teu salah. Teu salah. Ngan ya. Lamun erek nyarioskeun asar tapak eujeung salametna, kan? Salamet hate, salamet jasad, salamet harta, salamet kehormatan ieu. Bakal salamet dina dakwah. Leuwih salamet fokus dina dakwah. Ya. Dicatat ieu ku urang sadayana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah Ta'ala diurang di Indonesia wabil khusus di Jawa Barat. Allah Ta'ala ngedohirkan para ulama-ulama nak kalintang seueur pisan, para da'i-da'i nak kalintang seueur pisan. Masya Allah, keluaran-keluaran di pesantren-pesantren ageung setiap tahun mangribu-ribu anu siap jadi da'i, anu siap jadi mubalik, tablik ke mana-mana, anu siap jadi pendidik sejati. Kantun kebangkitan anak ghiroh, naon ghiroh teh kecemburuan anak, ya ieu kebangkitan ieu anu periyoge dipompa. Ulah dugika beres kaluar ti pasantren akhirna kaditu ka dieu eueuh gawe, ya dakwah henteu, muka madrasah henteu, muka pasantren henteu, gitu kan. Malah kaditu nate usaha ge henteu, nengan duit ge henteu. Akhirna kumaha? Akhirna beku ilmu. Dahar tetep hayang. Naon sababna? Boga beuteu. Dahar tetep hayang. Usaha teu bisa. Teu kusi diajar tadina. Ya. Kumaha makin ngita manmu usahana? Kan lain beuteu ngungkul. Nu aya dina awak urang teh bobogaan ge pan. Pan boga kahayang sorangan si eta teh. Bener teu? Kawin haya. Nu meunang pesantren 10 tahun ieu caritana, ya. Aku kumaha geus kitu? Hah? Ayeuna awewe meureun ningali awewe oge aya duitan awewe. Gitu kan? Lain ukur kasep wungkul. Lain ukur ilmu agama wungkul. Lebih tinggal itu. Dan memang hakna. Dan ku Rasul oge dididik. Ayo barang pilih itu ulah. Ulah sagawaya. Solehna kudu ayah. Naon nana di? Kasepna gelisna kudu ayah. Naon di? Turunan nana, turunan hade kudu ayah. Naon di? Fulusna pulus, lain daun pulus, lain daun pulus mah aratel, ada sarua eta ge pang disebut pulus asa jadi aratel. Aratel mun beuit eta. Matak disebut fulus ge diurang mah aya daun pulus. Pan daun pulus mah tak atelen. Heeh kitu. Ah, kudu ditingali tenang ge. Eh? Kudu ditingali ge. Masya Allah. Tuh. Allah, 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 Allah. Mawi, Buya, ngajak ka sahabae, para santri-santri, keluaran pesantren-pesantren, supaya ngamanfaatkan ia ilmu, sabak da ngamalkan ia ilmu, sehingga dirinya jadi uswah hasanah, bakal ketingali terpujinya. Bakal nampak keagungan anak. Jangan mengamalkan ilmu Allah. Pasti. Sebab santri mah berbagai keilmuan anak diaji. Bakal gaya akhlakna. Bakal gaya amalna. Bakal gini ucapan anak. Dengan dimana diamalkan dia ilmu dina hirupna. Geus kitu tuluy ngajarkan dia ilmu ke masyarakat. Muka pesantren, muka majelis-majelis ta'lim, ngayakin tablik-tablik akbar, buska sadaya kalangan, digarap, ya, dakwah di berbagai kalangan, kalangan para ekonom, kalangan akademisi, kalangan siswa-siswi sekolah, kalangan pemuda-pemudi, hatta pemuda-pemudi jalanan, digarap. Masya Allah, kalangan pemerintahan, kalangan politisi, ya, kalangan para artis, kalangan para seniman, kalangan para wartawan,
kalangan para polisi, kalangan TNI, digarap sadayana. Ya ilmu Allah diajarkan, disebarkan ke sadayana, sehingga sadayana pada kenging hidayah. Akhirnya terwujud kehidupan yang indah. Nyata kehidupan anu pinuh ku hidayah. Masya Allah. Sadaya kalangan dina kahirupan jelema pinuh ku hidayah Allah sadayana. Masya Allah. Anu ku urang sadayana kedah diperjuangkeun. Dek sahadei atuh anu merjuangkeunana lamun lain para ulama-ulama Allah. Maka buya terus ngegembor-gembor. Oke, buya nguningakeun ka sadayana bahwa keur Indonesia para dai geus cukup. Cukup kumaha melebihi kuota? Para dai teh geus melebihi kuota di Indonesia. Lamun bangkit sararea. Lahir deui periode dan keluaran-keluaran pesantren anu siap deui dakwah. Wah, dan kelahanan Indonesia lamun digarap ku 1000 we para dai tapi bener ngagarapna teh asup ka sadaya pelosok. Asup ka sadaya level. Dan bener-bener dai nu menguasai ilmu agama. Dai anu bener-bener jadi uswah hasanah. Akhlakna jadi uswah hasanah, amaliyahna jadi uswah hasanah, ucapanana jadi uswah hasanah, suri toladan dina sagala halna, gerak-gerikna sadayana jadi uswah hasanah. Insyaallah ku 1000 urang oge. Angeus bet baheula oge. Baheula nya jaman karuhun urangan ku 8 urang ngagarap Indonesia teh. Malah Nusantara Wali Songo teh. Salaban urang mimiti nama dongina teh sadulur-dulur eta teh. Ngagarap Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, ngagarap wah Kalimantan, Sumatera itu digarap masyaallah. Kusababan ieu mah uswah hasanahna geus salampurna. Da batur mah geuningan rek terjun dakwah teh, can makrifat ka Allah mah teu warani terjun baheula mah. Bade lungsur ka masyarakat teh bagaimana kitu geus carakat heula ka Allah geus marus tajab heula doana lain ukur ilmu dohir anu di pasantren diaji Quran hadis da eta mah ilmu dohir keneh bagaimana cenah kitu matak di pasantren lagi bagaimana tapa mujahadah teh dikeur jadi santri keneh ahli zikir ahli wirid ahli doa teh ya pikir di pasantren kene. Lebih ke ilmu bela diri, ilmu kegagahan, kesaktian di santri kene. Bagaimana itu? Selesai we bagaimana ngaji ilmu syariat, ngaji ilmu Quran jeung sunnah, daku guruna sampurna didikanana, beres teh beres segala rupana. Lebih ke marus tajab doa, karomah teh geus bruhbreh di pasantren kene oge. Santri bagaimana itu? Begitu ku guruna diutus we dakwah, wah tidak doa geus mustajab. Geus mustajab. Kaliwatan lautan eueuh parahu leumpang. Ngapung bisa, prasjeg bisa. Tuk itu bagaimana? Bagaimana kitu? Masya Allah. Ngareupan sagala medan teh geus nyampak ilmuna. Mata teh sieuneun ku pelor, teh sieuneun ku ilmu sihir, teh sieuneun ku maca, teh sieuneun ku orai, teh sieuneun ku buaya. Henteu. Naon sababna? Atuh da geus wawuh jeung Allah. Geus wawuh jeung Allah. Ari makhluk kabehanana diatur ku saha? Nya ku Allah kabehanana. Dongeng seketik, dongeng ama Eyang Rene, Bah Mansur kantos dadauh kapun bapak, baheula buya keur budak, ka anjeunanana ka alaman ka Bah Mansur murid Eyang Rene, murid Eyang Cibaduyut. Bah Mansur ngadongengkeun hiji waktu mah diajak ku ajengan Rene, kaditu ka Ciparage,
Ciparagi teh mana? Eta teh Karawang teh nya. Ah, Ciparagi. Andi dinya aya naon ngaranna teh naon eta teh hari hari ti laut teh ka ieu teh naon? Pasir. Pasir naon? Anu asup kana Citarum da lamun kitu teh asup teh asup kana Citarum naon ngaranna muara tak muara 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 Ciparagi datang gadinya sorna teh tos salat lohor terus ka sisi muara didinya teh bejana sok aya buaya di muara Ciparagi teh malah geus sababaraha kali jelema di hakan buaya aya palika na palika teh aduh ya jelema sakti ya bisa nalukeun eta buaya manggil eta buaya anu boga dosa datang cenah eta buaya teh nyerahkeun diri ya tuluy dipaehan eta buaya teh ku palika na teh ya di mana aya anu ngahakan jelema. Ari amarene sumping ka palikana. Seur amarene palika ai di dieu buaya aya sabaraha hiji. Duka. Teu terang. Da abdi mah terang sote di mana boga dosa dipanggil ku abdi. Dipaehan eta. Cing kami hayang nyaho. Kedah kumaha cing menta naon sapu ketan hideung. Kasihan we, dua beungkeut sapu ketan hideung. Lajeun ku bedog ku anjeunna dicacak. Eta teh sapu ketan hideung. Ya. Tos kitu lajeun diaur-aur dina muara teh. Di sisi cai anjeunna bading ade. Barang diaur-aur brek brek brek. Dijil nolol hulu buaya. Pinuh samuara. Ping sabara rebu eta buaya. Pinuh samuara. Sormah Mansur. Kabeh nying harap ka ajengan rene. Ama rene ngadeg gue cana di sisi naon? Sisi muara teh. Tidinya tekung silila di kajauhan ayah buaya bodas. Segede kiri cana buaya bodas nanti. Segede lengan. Tulu eta buaya bodas teh. Luluncatan nincakan sirah eta buaya siga nu keur ngitung kabeh dipapai nepi ka ieu buaya bodas teh nyingareup ka amarene amarene ngaduk kabeh nyingareup ka amarene si ieu teh beungeutna teh nah terus eta buaya bodas ku dibawa dicokot ku ajengarene teh tina hulu buaya anu geureng ngajajar teh dicokot diasupkeun kana enong. Heh, enong kaen. Diasupkeun ka dinya. Dan ditaros umbah teh. Kamu naon kulan eta? Keur cocoan barudak cenah. Surna. Geus kitu mulih we. Eta palika teh soak. Sabab kakarak nyeuh geuning buaya nu aya di muara eta teh. Tuka itu nyahona teh hiji dua we. Nah ulih we amarene teh tekung si jauh tidinya ngung adan asar nyimpang heula aja ngarene teh ka masjid tuluy salat asar geus salat asar aja ngarene teh ngajak balik deui ka emah. Jadi orang balik deh. Kamana? Kadi itu kamu arah deh. Madenau. Ia karunya eh. Baturna masih nungguan kene. Zorna ada gitu. Baturna masih nungguan kene. Balik deh. Macena kamu arah. Nyaan weh. Hulu buaya teh masih kene. Ngentep kene. Keluarkan tina endong. Alungkan deh.
eta buaya bodas teh. Geus kitu eta buaya bodas teh ngaprak deui nincakan leluncatan ti hulu kana hulu buaya nu aya. Siga nu ngitung deui geus kitu lep deui teu aya, leus teu aya. Tuh nya. Jelema nu wauh jeung Allah mah kitu. Sieun ku buaya. Teu sieun ku buaya. Masalah sieun ku kerut henteu ku macak henteu naon sababna wawuh jeung Allah tah ayeuna salah satu kekurangan urang para kiai urang para ustad urang para dai naon kekurangan urang teh langeus urang nepi kana eta dangeusin ilmu teh angeus-angeus. Ilmu lahir diaji ku urang. Nahu sorob lugo arobiyah. Balagoh. Diaji ilmu kitab. Diaji kebehanana. Dan ma'rifat ka Allah. Doa itu mati. Ilmu beda bela diri. Itu bisa. Itu bisa. Dan bahwa magararaga. Bahulah mah diuji coba, kagelut-gelut diuji coba, bahulah begitu. Ajengan-ajengan bahulah mah. Ayah nama, mah diuji coba, tetingku mah. Masya Allah. Malah ayah nama kepediana teh elehan. Dai ajengan teh, elehan ku naon, elehan ku lapar. Pan bahulah mah, bukan apa bahulah mah. Mama yang cipaduyut sur apa? Angkat-angkatan sasasi nyanak bekal teh sape-sape kenging nutugan kenging melak anjeunanana diala ku anjeunanana tarami warang putra tarami warang santri lajeng diseupan ku anya ditutugan ku anya lajeng dibungkus ku daun cumangala saageung bungkus rokok jarum coklat lebetkeun cenah kana pesak angkat-angkatan sabulan saum salalamina ari bobor ukur sacuwir sakitu. Mulih teh masih kene loba kene. Teu bea. Ta urang mah jadi ajengan teh eleh ku naon? Eleh ku lapar. Iji ta gogodana nya. Bener, iya? Eleh ku naon? Eleh ku lapar, kitu kan. Kadua. Urang ieu dai-dai ayeuna, ya. Eleh ku naon deui? Eleh ku teu ngeunah. Eleh ku naon? Eleh ku teu ngeunah, lamun ngada ngamangihan dahareun anu teu ngeunah. Ah teu asup ayeuna urang mah. Mun urang ningal dina hadis jungjunan anu disebut tuang jungjunan kumaha? Aduh, ayeuna mah aya bahan di baledogeun. Di baledogeun sok tinggal dina hadis ku urang. Masalah. Jadi orang eleh ku teu ngeunah. Jadi segala teh hayang naon? Hayang ngeunah. Geus ka ditu nu komo, eleh ku jauh. Kan? Mun jauh teuing, teu tiasa hadir. Kan? Eleh ku hujan, eleh ku poe, eleh ku panas, eleh ku angin, eleh ayeuna mah. Jadi ajengan ayeuna ulama ayeuna punten-punten kulan. Ieu mah pribados sanes-sanes salira sanes ka di para dai-dai sanes, ya. Ieu mah karasa ku buya we nya. Ajengan anu siga buya kitu lah. Elehan geus kitu lah. Elehan. Eleh ku loba teuing amal. Lamun salat di lobaan teh jeung eleh awak teh. Sok maca Quran di lobaan eleh. Maca salawat di lobaan eleh. Bener itu? Eleh ku naon? Eleh ku loba amal? Si awak teh eleh ku loba begitu. Tayu nukaraos, nukaraos. Doa teu mati, kan? Gagah henteu tuh. Sagala elehan. Akhirna teu kaopan kena teh. Kan? Aya anu ngagorengkeun tatangga rarasaanna teh. Wah, sa kampung eta rasana teh kitu jadi siga ririakan ngalobaan
padahal gak bisa urang. Terus gitu tuh, pada kemana Pak Ustad? Pada hijrah ngali. Inah atu kampung. Murukan meureun moal aya deui nu goreng teh. Inah kampung teh aya deui nu goreng, ngali deui. Terus ya ulah ahli gitu kan. Eureun-eureun teh pae. Jadi ajengan punungan. Hah? Jadi dai punungan gitu kan, ustad punungan. Nah, ieu nu jadi sababiah ya. Naon sababna ieu dakwah teu bisa gencar? Naon sababna ieu pengaruhna pada akhirna seueur umat anu teu kadidik? Da teu kadatangan ku ulama. Da teu kontinu ulama dina ngadidikna. Teu istiqomah dina ngadidikna, teu leres-leres dina ngadidikna, gitu kan? Nah, pada akhirnya lu bodoh apa balak tak di itu di dia. Ada pek yang lu jadi pejabat yang lu bodoh. Lu jadi anggota dewan gitu. Bodoh karena agama, bodoh ke Allah. Ada karena dunia mah pinter. Dan karena urusan akhirat bodoh. Nah, sebabnya. Datu kagarap ku ajengan tadi na etana. Namawi, gerakan kebangkitan da'i. Iya, lu bakal hebat teh iya. Bakal merubah sakabeh situasi kondisi kahirupan bangsa jalma di kabeh lapisan masyarakat, bakal berubah kabehanana kan, tina goreng jadi hade, tina rugi jadi untung, tina hina jadi mulia, tina cilaka jadi bagja jadi selamat. Catat ke urang sadayana salah satu contoh ayeuna di dieu urang sejang ngagungkeun jungjunan alam Rasulullah SAW. Urang pangna diajak ku ulama memperingati Isra Miraj dan sebagainya tentang jungjunan, apan urang teh supaya ngenteng ya. Kasori toladan urang, kasang pendidik urang, sang pentarbiah, tahir paling pokok ya. Ieu pupuhuna anu narbiahkeun ya. Ajaran keimanan Islam jeung ihsan nepi ka umatna jara di wali, jara di ulama, jara di suhada, jadi jalma-jalma nu saleh, jadi orang-orang hebat. Saha ieu teh pupuhuna teh maha guru tertinggina junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ieu soleh nu paling sampurna. Mawi kedah teras diperingati junjungan ya, kedah teras. Nah, aya deui ku urang ayeuna teh ngariung teh cenah ieu teh nuju haol, urang teh sejang ngahaolan pangersana Eyang Nyimas Pasarean. Ya, Eyang Nyimas Pasarean nyaeta garwana Prabu Geusan Ulun. Ya, wanita salehah, wanita nu dididik kudu jenteng caroge kalawan didikan keimanan, didikan ketakwaan ya, didikan kasolehan. Da baheula mah ya, catet ieu perlu uninga sadayana, baheula mah ieu nu jara di dalam teh wali, baheula mah ya, baheula mah ieu nu jara di sultan-sultan teh wali. Tah baheula mah garwa-garwana teh dididik kunu jadi caroge jara di wali. Putra-putrina dididik kunu janten ibu ramana jara di wali. Kajenteng sultan, kajenteng raja, Sultan Hasanuddin, lajeng kagungan garwa-garwana jadi wali, kagungan putra-putri jara di wali. Aya anu dijenengkeun jadi sultan di wali, wali we sadayana. Numawi, di mana-mana pada ngajarahan. Ai jelema hayang jarah teh ieu magnet eta mah. Lain ku pedah di piwarang ku nuga nu di jero kuburanana sanes. Magnet eta. Da moal bisa dihayang-hayang, moal bisa dimungmu. Di mana jalma geus nepi kana martabat wilayah kawalian, maka sakabeh makhluk ku Allah Ta'ala cenah digenyot sadayana jadi tunduk ka dinya. Sadayana jadi tunduk ka dinya. Maka urang menjarah kawali, najan teu terang jenenganna kajeun, najan teu terang kumaha dongengna kajeun,
Najan terang di nasabna turunan sakajeun ngan dina ati urang nekankeun ieu teh wali. Dina ati teh jol cinta we ka wali kitu. Datang teh jol hayang tahlil, jol hayang kitu. Aye hebatna wali-wali Allah. Ya, ieu salah saeusna nyaeta anu dihaolan ku urang sadayana, ya. Kahartos henteu. Geus-geus kaharti mah. Ya. Geus-geus kaharti mah, ya. Geus sakitu muga-muga tina ieu acara teh sing jadi sababiah Allah taala ngahujankeun karuniana ka urang sadayana. Oge ka sadaya muslimin muslimat, mukminin mukminat. Wabil khusus kana dihaolan ka urang sadayana, sareng karuhun-karuhun urang sadayana. Oge muga-muga jadi wasilah ieu riungan dihampura dosa kabeh urang sadayana, ya. Oge ditutupan sakabeh aib urang sadayana. Diijabah sagala doa urang sadayana. Nuhade dimungguh Allah, moga-moga sing dikabul ku Allah taala. Sing kenging syafaati junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga sing diberkahkeun dina ieu bulan Sya'ban. Moga sing dibukikeun kana bulan Ramadan. Moga sing dipaparinan pituduh pitulung bisa ngalaksanakeun sadaya tugas-tugas suci ti Gusti Nu Maha Suci. Dina sasi Ramadan oge tiasa ngarai sadaya anugerah-anugerah ti Gusti Nu Maha Suci. Moga-moga anu ku Allah di hujankeun ka sadaya hamba-hambana nu saroleh dina bulan Ramadan, moga ku Allah dihujankeun ka urang sadayana. Moga ieu tempat, ieu pasantren singuh majeng. Oge para ulama-ulama urang sadayana, para dai-dai urang sadayana, moga-moga sing diparanyangkeun yuswa. Kalayan kasehatanana, kaafiahanana, limpahan rahmat sareng kaberkahanana, diluhurkeun darajatna, dipaparinan kagagahan dina kumaula ka Allah, oge berjuang di jalan Allah, dina nyebarkeun ajaran Allah, dina ngahirup-hirup agama Allah, oge dina nyebar luaskeun sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge moga-moga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun ieu negeri jadi negeri nu pinuh ku taufik sareng hidayah, pinuh ku rahmat sareng barakah. Bangsana pamarentahna sadayana jadi ahli keimanan, jadi ahli keislaman, jadi ahli keihsanan, jadi ahli katakwaan kasolehan sadayana. Jadi baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ayeuna nuju teras dina penghitungan, ya, anu nangtoskeun pamimpin-pamimpin baik di dewan maupun presiden sareng wakil presiden, moga-moga ku Allah taala sing dijenengkeun di negeri urang pamimpin-pamimpin bangsa ieu sadayana saroleh sadayana. Sadayana ahli iman sadayana, sadayana ahli katakwaan, ya. Oge moga-moga dulur urang nu aya di Palestina anu ayeuna keur terus dibantai, moga ku Allah disalametkeun, moga ku Allah taala dimerdekakeun, moga anu pupusna disyahidkeun, anu tatuna anu teu damangna engal didamangkeun, sagala karugianana engal digentosan ku Allah. Kudu langkung saya, langkung seueur, langkung barokah. Oge Zionis Israel jeung sekutu-sekutuna saenggalna ku Allah dihancurkeun, dileburkeun. Saenggalna ku Allah taala disirnakeun. Saenggalna ku Allah taala moga-moga dirugikeun, diparuntakeun. Saparuntak-paruntakna sadayana kalayan keagungan junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Sakitu nu kapihatur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi
sayyidina Muhammad nurul badril huda mutammam qalbi yahinnu ila Muhammad mazala bi wajdihi utayyam Allahumma salli